setan bae tebetaheun di baturan ku awewe anu cerewet atuh komo salah. Nek nyare kanan deui tah moal. Nek nyare kanan deui tah moal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul aliyyul azim wa ballagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil al-mukarramun, para kiai, para ustaz, bil khusus guru urang al-mukarram Bapak Kiai Haji Musa, Bapak Ketua DKM al-mukarram Bapak Haji Baihaqi, aparatur pemerintah, hadirin hadirat segenap panitia penyelenggara, ibu bapak sadayana, urang doa ka Gusti Allah mugia barokah pengajian urang kabeh sing paranjang umurna, mudah-mudahan sing diberkahkeun rezeki, anak-anak urang Allah dijadikeun anak anu soleh solehah, bila mana maut mudah-mudahan aya dina kaayaan maut husnul khotimah ya rabbal alamin. Terus Bu karaki mulai. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Allah nyiptakeun manusia ke alam dunia pada hakikatna titah ibadah ka Allah subhanahu. Ternyata nu ngaranan ibadah teh ibu bapak loba, diantarana puasa di bulan Ramadan, di mana ia urang sakedap deui bakal kadatangan bulan Ramadan. Ia urang kabehan diwajibkeun ku Gusti Allah ngalaksanakeun puasa di bulan Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei manusia anu beriman, rek lalaki rek awewe diwajibkan ku Gusti Allah melaksanakan puasa di bulan Ramadan, maka urang siapkan ilmuna supaya ibadah puasa urang diterima ku Allah subhanahu. Maka ibu bapak ketika urang datang bulan Ramadan, ia urang kudu ngarasa bunga, urang kudu ngarasa bahagia. Rasul telah menyampaikan man tariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran. Sahabat manusia anu ngarasa bunga dengan datangnya bulan Ramadan, haram jasadna diasupkeun ka neraka, berarti diasupkeun ka surga. Amin. Iya, kira-kira ibu-ibu bunga datang Ramadan? Bu, datang Ramadan atoh tante. Tetapi awas ibu bapak, ketika urang ngarasa bunga datang Ramadan, lain ngarasa bunga Ramadan teh bakal kabajieun baju baru bagus, lain ngarasa bunga Ramadan teh bakal kabeli baju bagus, lain. Tapi kanyataanana ibu-ibu di zaman ayeuna puasa ge encan, ieu ti bulan Rajab roh hutang baju geus nararumpuh. Ieu tiung hireung can lunas ya. Hai dosa minggu goceng. Hai jadi kitu bae. Mana jalan mana?
Atuh ieu aja ibu-ibu mah tiap bulan ngeririt baju. Padahal kewajiban salaki meulikeun pakaian ka pamajikan teh satahun hanya 2 kali. Kadang ibu. Hai, kadang kewajiban salaki meulikeun pakaian ka pamajikan teh satahun hanya 2 kali. Tapi masya Allah, Pak, ibu-ibu di zaman ayeuna, rek lebaran, rek puasa, rajab ruah, hutang baju geus numpuk, nah sebabna hiung geus macem-macem, baju geus rupa-rupa, celana geus rupa-rupa, sendal geus rupa-rupa, tinggal salakina di imah paru-paru. Padahal kewajiban salaki meulikeun pakaian ka pamajikan teh satahun hanya 2 kali. Tapi awas, mun salaki keur loba duit, salaki keur loba rezeki, beulikeun pamajikan baju sing loba. Mulai mah pamajikan bajuna koneng bae. Rajaban koneng, huludan, ordangan, ngising. Itu nama dicirian ku batu. Budak kita pamajikan sa memakai baju koneng bae, pamajikan RT. Aya RT aya. Sorry teh. Alhamdulillah Pak RT, ibu-ibu masa aja loba hutang rajin ngajina. Mudah-mudahan ibu-ibu diangkat derajat bawah. Amin. Ya Rabbal. Ngarasa bunga dengan datangnya Ramadan teh lain gitu. Lain ngarasa bunga datang Ramadan teh bakal loba kue lain. Tapi kanyataanana ibu-ibu di zaman ayeuna puasa karake menang saminggu geus teu mikiran tadarus Al-Qur'an, nu dipikiran ngakur-ngakurkeun kue. Benar? Di mae jeung bijah keur diu beda haru. Hai diitoh lewat. Jek mae toh sih terus di mana? Ih, ayo terus di pasar. Mana eta? Iya, mau kacang. Jek di mae toh coba nyelain kacang sia. Breaking itu jek mae toh, pan ieu kacang sia mah beureum amat. Bulan puasa ngatur-ngaturkeun kacang. Ngarasa bunga dengan datangnya bulan Ramadan teh lain gitu. Tapi ngarasa bunga di bulan Ramadan. Kenapa? Karena di bulan Ramadan aya hiji ibadah anu teu aya di bulan sanesna. Ibadah naon? Salat tarawih. Salat tarawih. Makanya ya salat tarawihna ulang beneran. Maaf ibu bapak, dina salat rek salat sunnah maupun salat wajib aya nu ngaranan rukun salat. Di antarana rukun salat teh tumanina. Naon ngaran tumanina? Eureun sakedeung kira-kira aya ukuran majalapan subhanallah. Kunaon Haji Lukman ngomong kieu? Maaf ibu bapak, di lembur-lembur, di musola-musola, di masjid-masjid aya keneh salat tarawih anu potongan model kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minta karena mulia kalau doa ini dunia solo kita kena solo lagi nang boleh. Di mana jalan mana? Bismillahirrahmanirrahim. Apa ini kalau sama solo ini karena sana kalau tak Allah mina Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kita karena mulia kalau doa ini dunia solo kita kena solo lagi nang boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sama dengan Tuhan kata bola Quran. Assalamualaikum warahmatullahi. Haji cek bilang teh padam minallah taala wani mah aki-aki masalah denge hajar bae aya wani mah. Eta salat tarawih kos kitu aya tumaninahan tau. Salat teu make tumaninah sah tah henteu? Teu sah. Nah hideung tarang jeung dengkul ibadah salat tarawih urang moal ditarima ku Allah Subhanahu. Makana pas salat tarawih ulah sok cepet teuing. Karunya ka aki-aki jeung nini-nini. Ai urang orang ngorakeun geus assalamualaikum pan aki-aki makarak atah. Atah. Coba mudah di tukang dah kira asana ieu. Kadang-kadang ayah imam tarawih kieu aya napas pendek tapi hayang diwaso. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita minta kana pudia kana soal di dunia soal kita kana sila. Sila. Cok di tukang aing boga sila bango. Eta eureun palebah dinya teh kurang bagus, termasuk wakop kopi. Mun urang eureun palebah dinya teh kurang bagus. Makana rek diwaso-waso rek diwakop. Wakaf geus salat tarawih ulah sok cepet deui.
santai deui ulah. Awas ulah mentang-mentang kori deh jadi imam taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum itu bang, isukan sholat taraweh pindah. Makanya sholat taraweh mah cepat deui ulah, santai deui. Makanya didik anak urang Al-Quran, didik anak urang ilmu agama, supaya anak-anak urang darek ibadah ke Allah subhanahu. Lamun anak urang bisa maca Al-Quran, ketika urang maut pak aya nu bakal ngiriman Fatihah, ketika urang maut aya nu bakal ngiriman surat Yasin, sedangkan ieu urang kabehan bakal maut. Kullu nafsin da'iqatul, sakabeh manusia di alam dunia kabeh bakal maut. Ibu-ibu maut, bapak-bapak Haji Luman timori. Bahkan Pak cek ulama al mautu ya'ti baktatan, maut kadang-kadang datang sok ngagetkeun, maut kadang-kadang sok aneh. Makanya sok aya ibu-ibu ngomong kieu, hai budak eta mah kamari momotoran keneh ayeuna kunaon maut. Ulah aneh, nu aneh mah kamari maut ayeuna momotoran. Mau bongkong ojek gitu. Makanya orang kudu ingat karena maut bu, Pak. Orang kudu selalu eling karena maut. Hujjatul Islam cek Imam Ghazali, ada 3 golongan manusia anu selalu ingat karena maut. Pertama, ayah manusia selalu ingat karena maut, sieun karena maut, takut akan kematian. Kenapa mereka takut mati? Karena ngarasa loba dosa hirup di alam dunia, sok sieun kaburu maut can kaburu tobat. Mungkin urang kabehan nu hadir di ieu tempat termasuk golongan manusia anu pertama, manusia ingat karena maut, sieun karena maut, karena ngarasa loba dosa hirup di alam dunia, sok sieun kaburu maut can kaburu tobat. Ibu boga dosa kan teu? Ibu-ibu, boga dosa kan teu? Mana diantara dosa pamajikan kanu ngajeni salaki? Diantarana pamajikan sok ngago goreng salaki di hareupeun bah. Aya. Mana jelema? Bu. Assalamualaikum. Cek Imam Ghazali, nu mantap rumah tangga awet rajin, rezeki hararese 40 lawang rezeki anu diturunkan ku Gusti Allah ka jelema anu rumah tangga kahalangan gara-gara naon? Ternyata cek Imam Ghazali aya saperti dayus dinu ngajadi pamajikan jeung dinu ngajadi salaki. Mana saperti dayus dinu ngajadi pamajikan anu bakal ngahalangan kana 40 lawang rezeki anu diturunkeun ku Gusti Allah ka jelema anu rumah tangga, diantarana pamajikan sok ngagogoreng salaki di hareupeun bat. Aya yuk pamajikan aya nu ngomong kieu, kiai kami mau boga salaki teu kabeneran. Eta salaki kos menang nimu bahkan aya Pak pamajikan nu ngomong kieu, kiai kami mau boga salaki di imah bae eueuh peurahan. Ngomong eueuh peurahan emang salaki ore taneuh. Aya pamajikan begitu aya. Haju pamajikan anu sok nyarekanan ka salaki aya. Mana jelema? Bo, terus ya terus. Tenang bu, kadang bapak-bapak dibebek kesungguh. Iya pamajikan nusok nyare kanan kasalaki baik ayat. Iya pak pamajikan ngomong kieu, kiai nu mantak salaki dicare kanan supaya mikir kena supaya loba duit. Bo, salaki lamun beak dicare kanan lain mikir lain loba duit kalau menambah promo. Bener ieu mah survei membuktikan. Simpurin kedatangan tamu orang Palembang rek ngundang ceramah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diajak ngobrol ku simpurin teh daekeun nyambung. Moal salah ieu bapak-bapak di imah beak dicare kanan ku pamajikan. Ditanya ku simpurin, "Mang, ieu kunaon ieu ngobrol teh daekeun nyambung bae? Di imah kiai tos dicare kanan ku pamajikan." Sampai-sampai anaknya karunyaeun ka abahna. Cek anakna kieu, "Bah, hadieu, aya naon? Apa dicare kanan bae nya kumaha?" Heueuh.
abah mah rumasa jelema bodoh pan masih malah mentebar ka aing sapoe opat poe gering. Eta cek anakna kieu Pak, bah mah urang asupeun deui ka jero sumur. Cuk abahna atuh hayu. Isuk-isuk mana dibawa ke dapur, di dapur aya sumur, diasupkeun ka jero sumur. Cebul. Sosorean Pak, anakna nanya di ka abahna, "Bah, kade ieu mah pae teh moal." Cuk abahna tuh teh nyaho. Aceh mah karunya ka abah urang cok, aceh mah karunya ka emak urang cokot deui yuk. Dicokot deui Pak ka tukang ka dapur. Digerokeun ku anakna. "Ma! Eta nu kaluar di jero sumur Pak, lain pamajikanna kalamun setan di jero sumur kaluar." Ditanya ku salakina, "Ai sia saha?" "Aing setan di jero sumur. Aing geus 200 tahun cicing di jero sumur. Hanya sia kunaon ayeuna kaluar di jero sumur? Aing teu betah di jero sumur, aing bikin sia cerewet jasa." Bo. Assalamualaikum. Setan bae teu betaheun di baturan ku awewe anu cerewet. Atuh komo salah. Nek nyare kanan deui tah moal. Nek nyare kanan deui tah moal. Terus. Lanjut. Makanya cek Imam Ghazali ibu bapak, nu paling loba rajaban ibu-ibu, nu paling loba muludan ibu-ibu, tapi kunaon di neraka nu paling loba ibu-ibu. Bo, naon sebabna nu paling rajaban ibu-ibu, nu paling loba muludan ibu-ibu, nu paling loba ngajina ibu-ibu, tapi kunaon di neraka nu paling loba ibu-ibu. Ternyata setelah diteliti ku Imam Ghazali, nu mantak ibu-ibu rajin muludan rajin rajaban tapi loba di neraka, ternyata ibu-ibu lamun diimah mun nitah kasalaki kos anu ngajadi pembantu. Aya pamajikan bapak rek rajaban ngomong kieu, "Kak, ieu kami rek rajaban baju bisu hujan angkatannya." Aya mana jelema mana? Aya ibu-ibu nu ngomong kieu, "Kiai, atuh pengangkatan baju kewajiban salaki, nyeusehan kewajiban, ngombahan piring kewajiban, misangan anak kewajiban, ngajina kudu sing asa, ngajina kudu sing bener." Wajib aya 2, hiji wajib irsadi, 2 wajib syar'i. Wajib irsadi mana? Nyeusehan kewajiban salaki, ngombahan piring kewajiban, misangan anak kewajiban, eta ngaranna wajib irsadi. Aya deui wajib syar'i. Mana wajib syar'i? Pamajikan wajib kudu tunduk kanu ngajadi salaki. Mun ceuk salaki nyeusehan, pamajikan wajib kudu nyeusehan. Cuk bapak-bapak, yes. Terus. Wah, ieu mah kiai berat sabeulah meureun, lain kitu. Ieu mah keur ngabebener rumah tangga supaya ngajadi rumah tangga anu bahagia. Alhamdulillah. Ibu rumah tangga yang bahagia, hilangkan seperti dayus di ngajadi pamajikan. Terus. Ternyata lain di pamajikan baik. Seperti dayus anu bakal ngahalangan karena 40 lawang rezeki. Ternyata bisa laki ge aya seperti dayus anu bakal ngahalangan karena 40 lawang rezeki anu diturunkan ku Gusti Allah ka jelema anu rumah tangga. Di antaranya salaki can pernah nanyakeun pamajikan, "Geus salat apa encan? Geus ngaji apa?" Aya di dia salaki nu kitu. Mana jelema? Bu, ibu pernah ditanya ku salaki, "Bu, geus salat?" Awas. Usaha bangkrut ulah waka nyalahkeun dulur jeung tatangga. Usaha bangkrut ulah waka nyalahkeun babaturan. Ternyata aya seperti dayus di nu ngajadi salaki. Di antarana
can pernah nanyakeun pamajikan geus salat apa encan, geus ngaji apa pernah ibu ditanya ku salaki? Ah kiai pan kami masalah kina gawe di Jakarta atau pan aya HP telepon pamajikan WA pamajikan assalamualaikum waalaikumsalam bu cager alhamdulillah kak awak mah cager ih kunaon sedih amat kebo di tukang 5 yang malik nu malina 5an ibu mah cicing bahi jangan sekolah aju naon deui motor kak dipaling mama cicing bayi jangan sekolah kumalina lobaan 5an aju naon deui ampura ieu mah diperkosa aju sia cicing bayi atau digoyang bayi sabete makana kontrol papa majikan geus salat apa encan geus ngaji apa encan lamun bapak cicing baik pamajikan teu salat bapak cicing baik anak terek salat berarti bapak termasuk kategori doyus anu bakal ngahalangan kana 40 lawang rezeki anu diturunkeun ku Gusti Allah ka jelema anu rumah tangga naudzubillah min makana sok ibu-ibuna sarolat bapak-bapana sarolat anakna salat minantuna ge kudu salat lantaran urang diberi akal ku Allah lamun urang teu diberi akal ku Allah mah teu wajib salat sanajan bentukna bentuk manusia aya teu boga akal mah teu wajib salat nu edan teu wajib naon elatna li adamil akli lantaran teu boga akal geus bisa aya ibu-ibu bapak-bapak orang dieu awakna cager akalna sehat tapi teu ngaji teu puasa berarti sarua jeung jelema namun bapak-bapakna rajin sholat ibu-ibu na tilok sholat berarti bapak-bapak tipe tinggi es jeung jalema ayeuna lamun bae ibu-ibu na rajin sholat bapak-bapakna tilok sholat berarti ibu-ibu tipe tinggi es jeung jalema anak 5 hirup jeung edan ayeuna lamun bae bapak-bapakna tilok salat ibuna tilok salat anak nage tilok salat berarti eta keluarga ayeuna lamun bae urang dia rajaban tiap tahun diayakeun muludan tiap tahun diayakeun tapi aya keneh bae jamaah anu teu daek salat berarti ieu jamaah nu ceramah nage edan pakai jubah enggak surang edan kabehan hadirin wal hadirat anu ala edan rahimakumullah sholat ulah sampaikan ditinggalkan insya sok bapak-bapak na sholat ibuna sholat anakna sholat minantu nage kudu sholat termasuk nyiaran minantu ge anu kudu daek sok tapi kenyataan anak ibu-ibu di zaman ayeuna nyiaran minantu nu ditanya lain ibadahna nu ditanya lain sholatna kabeh ibu-ibu di zaman ayeuna nyiaran minantu nu ditanya gawe di mana benar aya dede ibu-ibu nu kitu mana jelemana bo assalamualaikum ibu buka anak parawan aya nu nganjang ka imah ibu si Alek aya sorry lek assalamualaikum jeung Alek waalaikumsalam tanya ku ibu jeung Alek di mana abdi di Panegelan mana abdi Panegelanna ka Jurik imah bener pak di Panegelan simkuring pernah ceramah ka Panegelan ka lembur ka Jurik eta nyabrang saeutik pak aya lembur ngaranna ka Cekek eta dina hiji waktu pak aya jelema maot memeh dikuburkeun dibawa ke masjid anakna sambutan ngomong kieu bapak-bapak kanggo mimpin salat jenazah diserahkeun ka kiai anu ti ka Jurik kanggo ngajalankeun pidia diserahkeun ka kiai anu ti ka Cekek eta mah itu budak bides kieu bener ieu bener ieu ulah-ulah di Panegelan pak di urang di Tangerang di Pasar Kemis aya lembur ngaranna pangodokan nyabrang saeutik aya lembur ngaranna kobek eta ibu-ibu lamun turun di angkot di Pangodokan terus dikobek rajin di sana ceritanya ku ibu jang Alek di mana abdi di Panegelan aya naon ka dieu abdi hoyong ka putra ibu nu mana abdi boga parawan dua nu hiji ngaranna Neneng Helna nu hiji ngaranna Neneng Tetma aya Neneng Helna malah da hideuk Neneng Tetma mah ada putih aya jang Alek rek milih nu mana
Cek jang alek bu, abdi mah rek milih neneng helna bae lah. Oh, lamun jang alek rek milih neneng helna, ieu neneng tet nak ieu rek diampihan. Jang alek sok ibadah, alhamdulillah alek baheula pernah masantren 2 tahun. Guys, lamun jang alek sok ibadah, rek iraha anak ibu ditikah ku jang alek. Aya di dieu ibu-ibu nu kitu aya. Oh, kabeh teh nu ditanya gawe di mana? Bu, lalaki mah lamun dikitu-kitu kahayangna. Sebab cek lalaki aing moal wani-wanina uduk lamun can buka kalah. Ditanya, "Lek kumaha geus gawe?" "Alhamdulillah ku alek mah gawe geus 5 tahun." "Di mana?" "Di dinas peternakan." Korenganan ngajulan doksir make gawe. Makanya didik bu anak urang Al-Quran, didik anak urang ilmu agama supaya daek ibadah ke Allah Subhanahu, terutama Al-Quran Pak, jangan sampai kita tinggalkan. Kenapa? Karena lamun bapak maot anak urang bisa baca Al-Quran aya nu bakal ngiriman Fatihah. Urang mah lain ustad, urang mah lain kiai, lamun lain anak urang rek saha nu bakal ngiriman Fatihah. Bener Pak? Sedangkan ieu urang bakal maot, lamun ibu maot, bapak maot, diasupkeun ka jero kuburan moal aya nu bakal maturan iwal amal-amal anu soleh. Ya bapak-bapak Pak, lamun maot kira-kira pamajikan urang maturan kamu ala jero kuburan. Ibu-ibu pamajikan ku lamun maot kira-kira salaki urang maturan kamu ala jero kuburan. Ibu lamun maot pamajikan maot kira-kira salaki urang tuh kos kitu tuh careurik kamu al. Bu, ibu pamajikan maot kira-kira salaki urang tuh kos kitu model kos kitu careurik kamu al. Saya tuh ngomong muara. Ibu tuh percaya atau urang maot teh heula. Atuh urang ge pas salakinya boga hati nurani. Lamun pamajikan maot kami ge salaki ceurik sabelah. Sabelah deui jeung nempuan jahe nu ngalayan. Makanya baheula aya dongeng Abaji Musa baheula di hiji lembur aya salaki diniakeun maot Pak ku pamajikanana. Eta mayit pamajikanana Pak meme disolatkeun, meme dikuburkeun di tengah imah ku salakina dilengkahan 3 kali. Nauzubillah min. Akhirna ditegur ku ustad, "Mamang si kunaon? Pamajikan maot, mayitna kunaon dilengkahan 3 kali?" Eta ngajawabna kieu, "Siapa tuh bukan kanyaho? Aing mah nyumpunan omong nadar pamajikan. Aing baheula rek kawin deui kanyahoan ku pamajikan aing ngomong kieu, 'Kakak, lamun kakak rek kawin deui, langkahi dulu mayat saya.'" Geus lamun ibu maot, bapak maot diasupkeun ka jero kuburan moal aya nu bakal maturan iwal amal-amal anu soleh. Inna nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu sesungguhnya kami kata Allah nuhyil mauta, kami akan membangkitkan kembali kepada manusia yang geus maot di jero kuburan. Wa naktubu ma qaddamu, dan kami akan mencatat buah apa yang kamu lakukan di alam dunia. Wa asarahum, dan peninggalan-peninggalan apa yang kamu lakukan di alam dunia kabeh bakal kapanggih ke kurang di jero kuburan. Maka cek Kanjeng Rasul, innallaha yarfa'ud darajatal abdi fi qabrihi bistighfari walillah. Allah bakal ngangkat derajat manusia di jero kuburan. Kunaon? Ku maca istighfar anakna, ku maca Al-Quran anakna, ngandung harti ketika bapak maut, ibu maut, diasupkan ke jero kuburan. Anak kurang di alam dunia maca Quran, yakin pahalana bakal bocor ke kuburan ibu sareng bapana. Amin. Ya Rabbal alamin. Misal ibu di jero kuburan poe, di jero kuburan poe kanteng. Bu, di jero kuburan poe kanteng. Ya, cek saha? Oh, cek ustad ge lamun ngadoa, Allahumma ja'al qabrahu raudhah min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufrah min hufarin nar.
kuburan ada kalanya taman surga, ada kalanya kedukan api-api neraka. Tergantung manusia ke waktu hidup di alam duniana. Daek ngaji apa itu, daek sholat apa. Sanajan bapak-bapak orang dia tukang PLN, ari tilok sholat, tilok puasa, tilok ngaji mah tetap diasupkeun ke jero kuburan mah bakal poe. Ibu di jero kuburan hengkuek hengkang. Bu, di jero kuburan hengkuek hengkang. Hayang buruk apa yang utuh? Pak, simpurin rek carita setik. Baheula di Pasar Kemis aya kuburan kena pembebasan jalan. Eta kuburan tersebut pak digali. Begitu digali, aya awewe, mayit awewe, jasadna utuh kene Bu. Awakna utuh, kain kampana ge utuh kene. Ayeuna ditanya ku kiai, "Ceng, gede kenon?" Ieu mamaneh keur waktu hidup di alam dunia sok ngalaksanakeun amal naon sampai-sampai awakna di jero kuburan utuh. Cek anakna urang kiai jak mama jelema bodoh, salat ge duka bener duka bener. Cek kiai moal mungkin ieu mamaneh di jero kuburan jasadna utuh kene, awakna utuh kene. Diinget-inget ku anakna, ampura kiai, jak mama baheula dicandung doang ku abah. Oh, berarti ibu-ibu awewe anu daek dicandung ku salakina turido eta di jero kuburanna bakal utuh. Ieu Haji Lukman Pak sering ceramah kieu ka ibu-ibu, tapi jawaban ibu-ibu, "Kiai, aing maningan buruk di jero kuburan." Maning buruk maning utuh. Hai, maning buruk maning utuh. Maningan buruk. Lamun bapak-bapak di jero kuburan poek, anak kurang di alam dunia maca Quran, kuburan bapak jadi caang alhamdulillah. Bapak-bapak diasupkeun ka jero taneuh, digencet ku taneuh, sirah betus, beuteung betus, tulang acak-acakan. Anak kurang di alam dunia maca Quran, kuburan bapak jadi renggang deui alhamdulillah. Maka sangat beruntung ketika ibu maut, bapak maut di alam dunia boga anak anu soleh-solehah. Komo bapak maut, ibu maut di alam dunia boga anak santri alhamdulillah. Dan kadang-kadang ibu-ibu di zaman ayeuna ka santri sok memandang sebelah mata, betul? Betul? Ibu boga parawan, aya manjang ka ibu santri, kopeana beureup teh geus lecak. Samping ngalinting ku sebleka. Eta mana ka anakna ngomong kieu, "Neng, gade gade, neng, kajero sia kajero. Kajero sia kajero." Cuk anakna mah atuh neng ge moal bogo ieu, bisa dipelet sia. Oh, santri teh pelet mah. Gua gawah. Karena bisa aya pamuda orang dia, aya pamuda aya. Aya pamuda. Bisa aya pamuda orang Medang ditolak ku awewe dinyiri ku bebeja ka Haji Lukman. Kula boga jampeuna pamuda nya wayang. Ya pamuda, malam Jumat jam 12 salat sunah 2 rakaat. Beres salat sunah bacakeun wiridan 3 kali bari ngacak ye pemuda ya. Minyak aing minyak wadon ditendang dina bakia, lain aing mentolaku hen beungeut aing pos bayawa. Bagana ulah sok ngaledek ka santri Bu, memang santri Pak biasa-biasa baik. Kopiahna biasa, bajuna biasa, sampingna biasa, tapi barangna luar. Hidup santri, hidup santri, takbir. Oh santri iya Pak, makhluk anu luar biasa. Manehna mah keur usim corona ge eueuh beban. Ketika aya himbauan temenan kerumunan, santri mah kerumunan baik, atuh sakamar ge 10-an. Bener ieu mah Bu. Eta dikobong Pak, di masing kuring. Eta sakobong aya tujuan. Kadang-kadang lamun jam hiji peuting hudang lilir. Eta dina beungeut aya dampal suku batu. Bener. Kadang-kadang jam 2 peuting hudang lilir, ieu pipi hangat jasa urang jungkul babaturan apa ini. Bisa terima diraksa alhamdulillah. Bahkan Pak, ieu santri dikobong tadi mah lamun lapar ya diputing jam 12 lapar. Nyirup mie asak mangkok eueuh, gayung musola dipake ngawadahan mie. Sedangkan kan gayung musola lo babak dari yang subhanauna ngacepek bae di sawosan di cabean. Beres ngadar mie gayungna ditundareun pula.
Isuk-isuk aya aki-aki reka sholat subuh ka masjid. Ki, nisan atuh make gayung eta aya saosan. Bum. Aki-aki pler aing panas. Makana santri mah alhamdulillah dijaga alhamdulillah. Oh, kabegana budak santri minum cai atas diri beuteung. Makana awas pasca corona iman ibu iman bapak banyak yang tergeser. Nauzubillah min. Kenapa? Buktina teu saeutik bapak-bapak di zaman ayeuna ai ka corona sieun ka Gusti Allah teu sieun. Sumut ditutupan make masker sieun ka corona ai salat tilo aya. Ayo bapak-bapak kitu teh. Kitu keneh ibu-ibu di zaman ayeuna ai ka corona sieun ka Gusti Allah teu sieun. Mana buktina? Bu, dari dulu Allah sudah menyampaikan dalam Al-Qur'an, dalam kitab Injil, Taurat, Zabur, ibu-ibu wajib kudu nutup aurat. Karena namun ibu buka aurat, siksa di akhirat sangat berat. Tapi ibu benteng adenge. Tapi ketika aya himbauan, ayeuna urang kudu make masker, ibu-ibu make masker, suwut ditutupan make masker sieun ka corona, ai make celana pendek. Aya. Mana jelema? Ai sumut ditutupan make masker, ai sayang corona diemeng-emeng. Aya. Mana jelema? Makanya awas bu, jaga akidah jeung keyakinan urang bahwa nu ngahirupkeun nu ngamaotkeun teh Allah Subhanahu. Tapi aya waspada mah penting. Ketika aya himbauan tadi benar cek Pak Jarok, cek Pak RW, urang kudu make masker, pakai masker. Masker pakai Pak, teboga utang pamajikan pakai. Ketika ayat himbauan orang kudu bersih-bersih, cuci tangan. Rasul pun dari dulu sudah menyampaikan an-nadhafatu minal, kebersihan adalah sebagian daripada iman. Tapi awas, jaga akidah jeung keyakinan urang bahwa nu ngahirupkeun, nu ngamaotkeun teh Allah Subhanahu. Oh, muka mari mah bu, aya himbauan urang teu meunang hiji jeung pamajikan. Dengan naon ngahiji jeung pamajikan, tapi kudu make jarak 1 meter. Emang bobogan kami lelaki 2 meter. Geus urang malah urang mah kumpul bae alhamdulillah. Urang mah rapat bae alhamdulillah. Ibu-ibu mendingan rapat mendingan renggang. Pak, mending rapat mending renggang. Bu, mending rapat mending renggang. Ini mending rapat kiai. Buktinya apa? Ya malam Jumat ya bapak-bapak orang dia ya malam Jumat mantos sholat isya berangkat ke tukang jamu. Pamajikan arek minum jamu sari rapat, salakin arek minum jamu kuat. Lupa ke tukang jamu ngadukeun gelas masing-masing. Kulantaran ngobrol baik gelasna pahili. Jamu sari rapat diinum ku salakina, jamu kuat diinum ku pamajikanana. Balik datang ka imah pamajikanana nyaran salakina. Kagak di mana? Aing ke di kamar mandi rapat teh bisa kiki aja. Surang malah rapat baik. Insya. Oh, kamar urang teu meunang urang kumpulan model kieu Pak. Dengan dalih akan mendatangkan musibah dan bencana. Kumpul yang bagaimana yang akan mendatangkan bencana? Kumpul yang bagaimana yang akan mendatangkan musibah? Bukan kumpul seperti ini, tapi kumpul di tempat-tempat maksiat, kumpul di tempat-tempat karaoke, kumpul di klub-klub malam. Eta nu bakal ngadatangkeun musibah jeung bencana. Tapi lamun urang kumpul model kieu dalam rangka penutupan pengajian sementara, dalam rangka cinta kepada Rasul, yakin ke di akhirat urang bakal disapaatan ku junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu ala sallallahu ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah
sallallahu ala sallallahu maka mudah-mudahan ibu-ibu jeung bapak-bapak anu kumpul dina peutingan ayeuna mudah-mudahan urang dipasihan taufik hidayah ku Allah Subhanahu wa taala anu sahingga urang tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu jeung mudah-mudahan putra-putri urang ku Allah dijadikeun putra-putri anu soleh-solehah amin ya rabbal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mungkin hanya ieu anu bisa disampaikan ku simkuring lain simkuring mung panjang lebar ibu bapak karena simkuring aya acara hiji deui kaparung panjang mudah-mudahan naon anu disampaikan ku simkuring ieu sanajan saeutik mudah-mudahan aya hikmah jeung faedahna. Sakedap deui urang bakal kadatangan bulan Ramadan simkuring atas nami mubalik bisi aya nu kasinggung bisi aya nu kapepret ieu sakali nyuhunkeun dibukakeun pintu maaf anu saluas-luasna. Kira-kira ibu-ibu bapak-bapak ngahampura. Alhamdulillah kitu keneh bapak ibu sadaya nu hadir di tempat bisi ngagaduhan dosa ka simkuring dina detik ayeuna ku simkuring dimaafkeun. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajmain. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hada jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma. Allahumma barik lana fi sa'bana wa balighna ramadhana wa hasil maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.